Kitu geus teu neuleuh rupa, sebab rupa mah sakadar dedelean mata. Dedelean mata lamun ku urang dihayukeun bae moal aya anggeus. Dedengean mun ku urang dituturkeun bae moal aya anggeus. Aambean mun ku urang dituturkeun sakumaha watekna kahayang ambe, kahayang ceuli, kahayang mata atuh moal anggeus datang ka pae. Terus we urang nutur-nutur kahayang mata datang ka dagang teu nyaho aturan. Nutur kahayang ceuli, kahayang sungut dagang di pamarentah teu make aturan. Kulantaran nuturkeun kahayang mata manggih awewe urang Karawang geulis mulai geus nu di imah ditinggalkeun. Aya sawah sakotak dua kotak dijual, nyana teu nyaho aturan, ngadepean mobil teu nyaho haram, teu nyaho nuturkeun kahayang mata. Sakumaha kamari bahwa dina minggu kamari urang udunan jang kepentingan ruruba dek mere dek henteu sarua bae. Dek mere kitu dek teu mere kitu, artina kitu teh sacinta-cintana. Nu mere teh jauh ti 1000 datang ka kesel, anu ngitungan anak kesel teu tertarik. Tapi da meureun sakitu ikhlas daripada 1000 teu ikhlas mending 1 juta ikhlas lah. Cenah kieu mah teu kadeulean ieu ku sasa ge geus pokona Allah neuleukeun bae. Di kantong aya 100.000 nu dibikeun 1.000, 99.000 deui jang naon teh sia meuli pulsa Gusti. Dek ka mana sia nelepon Jibril ambo sia wawaniana. Orenganan aya jelema ngaran Jibril juga teh malaikat Jibril. Di Amerika pernah aya jelema di ngaranan Jibril ku galedeg. Ku galedeg bener ieu mah. Sababaraha kali boro-boro ngaran Allah. Beunang urang boga anak di ngaranan Allah. Kecuali make Abdu, Abdullah. Teu raraon. Ieu mah Jibril bae sababaraha kali tah ngaran Jibril ku galedeg bae. Di urang mah lain Jibril ge ku galedeg bae deui. Tah ieu sing hade ya ngaranan teh. Tah ieu informasi bahwa urang kitu naon udunan jeung kepentingan haul minggu kamari alhamdulillah 67 juta. Mangkaning ieu nu deuk hadirna aya nu ti Turki, aya nu ti Baghdad, aya nu ti Yaman. Loba jasa ieu bae. Deuk halal hadirna. Sekali hadir hadir kabeh, sekali henteu henteu kabeh. Kumaha Allah bae. Jadi alhamdulillah menang 67 juta. Lamun dibagi 15.000 urang kena sabaraha tah? Saurangna. Padahal keur rata-rata 5.000 lamun ya keur carita ngahayal doang. Mun 5.000 10 50 1.100 berat. Gegeran atuh sia kalau kudu sakola bae. Heran aing mah. Lamun saurang 5.000 pun 100, lamun 1.000, lamun kabehna aya 15.000 nu ngaji. Tuh sia mah. Cek aing ge bener teu? Teu jauh di 1000. Atuh kitu ngujina. Tapi sakitu ge alhamdulillah. Bil cak nu can mere sakitu ge aing can mere cenah. Haji minggu ieu moal keneh. Ke cenah terakhir. Terakhirnya ira kepoean haul. Deuk mere apa na lain main daharna sing loba. Pan siapa cenah cek babaturan teh bera nu mere nu mere bagian nu dahar-dahar dibagi-bagi ku Allah ge. Bagus eta jalan pikiranna mantep. Mun kos kitu kabeh mantep tah. Tapi nu jelas lah dek mere dek teu mere akur, dek menang loba dek menang saeutik akur, tetep haul diselenggarakeun kitu-kitu ke. Eueuh beda. Eta mah hanya sekedar untuk tunjangan jang nu lalapar. Memang kitu nu dihaolanana tilok dahar tara dahar, urang nu ngahaolana beuki dahar. Kos gitulah ya. Tapi aya makna-makna tersendiri dina makanan-makanan nu dipake haul, minuman-minuman dipake haul, loba jasa dongengna boro-boro baheula cacak-cacak kuari ge pohara. Ngan ieu mah moal wakari dongengkeun kos kitu nu bisi pajar hayang, si pajar hayang disumbang atuh henteu. Pokona kumaha ente be. Tuhan Syekh Abdul Qadir lain lalagaan. Umur 13 tahun nyana keur arulin jeung babaturanana. Datang-datang sapi ngomong sapi. Sapi ngomong ka nyana nanya, "Ya Abdul Qadir, ya Abdul Qadir, lain jang ulin model kieu khuliqta anjeun didamel. Laisa li hadza khuliqta." Lain jang lalagaan ulin kieu cara batur maneh mah. Nyana ngadengekeun suara sapi, kaget. Sapi keju dideleukeun ku nyana, neulekeun deui teh sapi. Jadi bisa ngobrol umur 13 tahun jeung sapi. Di urang ge loba bisa ngobrol. Sapi jeung kucing, jana lumpat ka imah. Begitu lumpat ngarandeg. Pas ngarandeg neuleu arpah. Nu keur wukuf di padang pas poe eta poe arpah. Jadi nu wukuf di padang arpah teh katingali kadeuleu ku nyana. Masya Allah ngayapakna jelema. Nyana kikieuan ka matana. Beunta aya deui, beunta aya deui, dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Percis kos urang lamun pas mencet HP blak. Wih susu Masya Allah. Eta ge sarua dibukakeun hijab sarua. Haji Pendi pagawean eta. Aduh Gusti Allah agung. Tuh batur umur 13 tahun teh geus dibukakeun hijab. Ya Allah urang mah tuh geus datang ka deuk paeh. Huis lain di hulu bae kakelek segala kabitis. Geus aya nu kaliwat teh ge. Boro-boro dibukakeun hijab urang resep dage ka ibadah can aya komo nikmat mah. Mantak wa adnan nasib at-tasdiq wa taslim. Lantaran perjalanan tasawuf, perjalanan thariqah menuju ilmu hakikat melalui thariqah hese saha pijelemaeunana nu endek wusul ilallah hese lain lalagaan hesena. Emang kumaha sih hesena cenah geus sapira zikir. Oh lain zikir, tapi ngabersihan hate ulah aya ria, ulah aya ujub, ulah aya takabur, ulah aya hubul ja, Ulah aya hubur riasa, ulah aya hubul dunya, ulah aya godob, ulah aya jahlu, nafsu, hawa, watek. Wah, Masya Allah, ngaleungitkeun eta mah seseleh, lain lalagaan. Sakumaha nu kamari piwalieun mamun endek kawin be milihna geus lain nu geulis. Geulis mah pandangan mata, tapi make pandangan ieu ieu di bawah ibadahna bisa henteu. Kitu geus teu neuleuh rupa, sebab rupa mah sakadar dedelean mata. Dedelean mata lamun ku urang dihayukeun bae moal aya anggeus. Dedengean mun ku urang dituturkeun bae moal aya anggeus. Aambean mun ku urang dituturkeun sakumaha watekna kahayang ambe, kahayang ceuli, kahayang mata, atuh moal anggeus datang ka paeh. Terus we urang nutur-nutur kahayang mata datang ka dagang teu nyaho aturan. Nutur kahayang ceuli, kahayang sungut, dagang di pamarentah teu make aturan. Kulantaran nuturkeun kahayang mata manggih awewe urang Karawang geulis, mulai geus nu di imah ditinggalkeun. Aya sawah sakotak dua kotak dijual, nyana teu nyaho aturan, ngadepean mobil teu nyaho haram, teu nyaho, nuturkeun kahayang mata pleng ka Karawang. Di Karawang mebes bae satungtung boga duit teu balik-balik. Ke geus sengkleh we karak balik ka nu kolot gara-gara nutur-nutur kahayang mata kos kitu. Nu bantak ngeridit ge nutur-nutur kahayang mata, kahayang ceuli, kahayang irung. Nah, di stop eta ku urang, eta nyetop eta lain lalagaan sesele. Urang hudang beta jam 1 jam 2 kahayang mata pan hees, stop ku sia ta coba ta. Sia goblok mata hayang hees bae. Geus sekalian diperemkeun ku aing. Teu kudu carekan cak mata teh kos kitu waktu tinggal ngeleket we ka handap. Eh geus nyarekan mah ayo ku aing sia, dipentang sia ku aing. Aing nyaho kahayang sia mata hees kan. Kan ti leutik datang ke umur 70 60 50 kuari sia hees bae kuari sia ku aing dek dicoba ku aing ha. Ayo sia ku aing moal dipereumkeun ku aing sia dek dibentakeun dek diuk aing mah bila perlu hees na bari diuk sia. Atuh atuh sarua-sarua keneh sok kitu. Merangan mata. Urang umur geus sabaraha tahun datang ka kuari nu 50 nu 60 nu 7 can nyorang merangan mata. Tina supaya hudang ti peuting pake maca Quran, pake maca sholawat, can nyorang urang datang ka kuari sahayuna mata bae deuk kumaha jadi walina. Mandi subuh beres nangtung isuk-isuk diuk kareupeun imah si embal liwat dideleukeun keneh. Endek kumaha lalaguanana. Tuh kan nah ieu batak hese jasa. Urang hayang usul ilallah kudu ngarobah karesep mata, karesep ceuli, karesep irung, karesep sungut. Etalah ngaranna watek. Mun masih kene nutur-nutur watek atuh kos urang we kos kieu. Wayah lalongso ngaji, wayah ngabesa atuh pere ngaji. Kitu bae terus bae. Wayah teu boga duit ngaji, wayah boga duit ka puncak atuh kitu bae terus. Nutur-nutur watek urang teu pernah diperangan ku urang watek. Nah ieu urang mah leutik jasa. Leutik. Tuan Syekh mah geus tilu peuting teu dahar, kemudian aya nu mere duit tuluy dibelikeun ke khubus roti. Suka masjid jana salat heula deuk didahar. Kumaha eta begitu deuk didahar ditegor ku Gusti Allah. Masya Allah, Masya Allah. Cek Gusti Allah, wahai Abdul Qadir, syahwat mah lain jang jelema nu kuat. Innamas syahawatu lidhu'afail mu'minin. Eta mah kahayang dahar nginum roti jeung sajabana eta mah jang mukminin anu lemah, nu dhaif, nu salatna kudu dahar bae. Mun teu dahar teu jadi, ngaji ge mun teu dua piring wuduk atuh teu jadi. Dhaif. Tuh tah mah ai nu kuat mah ulah kudu barang dahar, cukup ku subhanallah jadi kekuatan. Ya Allah, mantak dipiceun ku jana dibikeun. Geus tilu poe tilu peuting teu dahar, deuk didahar ditegor dibikeun. Maca subhanallah, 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 subhanallah. Teger awak. Gagah. Dicoba ku ente. Dicoba ku harima ketika orang lapar lah Tuhan Syekh Abdul Qadir ge maca subhanallah. Hayang nyaho coba subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah beuki leutik, subhanallah begitu begitu. Subhanallah beuki wasaraan. Cak pamajikan ka mana sorana eta sih? Nang di dieu ngagoler. Can kataekan urang. Sebab naon atuh teu pugu-pugu maca subhanallah eueuh nu nungtun. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah ditungtun teh ku Gusti Allah. Langsung kieu lah kieu lah kieu lah kieu lah. Aya nu ditungtun ku guru kieu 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 kieu. Aya nu ditungtun ku Kangjeng Nabi Qadir alaihissalam kieu kieu kieu. Aya nu nungtun ngaranna mursyid. Urang mah kuari kajajaden. Buah daging ragag hajuk petet jajadian ngaranna. Datang ka amis bae tek tek ceuli ta buah. Hei, hasumna ge luar biasa. Boro-boro urang anu kos kieu sampurna. Nu nyiram teu kuateun. Ngadahar buah daging anu jajadian teu kuat. Hasum teuing. Eta teu kuateun. Oh, nu jajadian bagus. Oh, tetep dipelak, diurus. Ngurus ge make aturan-aturan. Urang ge sarua. Na kuari urang keur diatur melalui ilmu fikih. Syariat ngaranna nu rapi bae baru syariatna sebab Kangjeng Nabi ngajak ka Allah, yuk cak Kangjeng Nabi urang ka Allah, jak urang asal ge ti Allah melalui syariat. Lantaran ieu mah geus hebat syariatna, yuk hayang leuwih hebat melalui thariqah. Lantaran di thariqah mah konsisten hebat teu culak-cileuk datanglah ke hakikat. Ngomong masa menit bisa. Tapi urang coba-coba ye, dek beberes syariat be salat subuh jam 7 bae. Wih, luar biasa. Hese dek hayang jam 5.30 ge hese jasa. Lantaran keur peutingna tah nonton bola. Aduh, komo ayeuna acara Natal pan geus mulai. Urang kababawa. Pasar tengah malam dibuka diskon 50%. Nu datangna Haji Mukmin, Haji Soleh, Haji Faiz, Fauzi. Bangsa duka itu tah. Ki haji daratang kadenya. Ki haji goblok tolol bin boloon teman. Ye di balik Natal teh aya makna-makna tersendiri di balik pengurangan, pendiskonan dan lain sebagainya. Urang kudu kababawa kuno kos kitu. Dulah urang mah biasa bae. Ke masjid, ke mushola, ka imah. Urang mah kitu. Teu kuat meureunnan teu rame di masjid. Teu rame si Udin deui, si Udin deui. Puyeng aing di masjid. Naon eta lantaran sawah, watek. Ye, tapi padahal lamun urang make neuleuh mata hate mah di masjid aya Allah, Masya Allah, kapanggih jeung Allah. Emang Allah di masjid tuh kan gitu tungtungna, kan gitu kan tungtungna tuh kan. Oh lain gitu, lantaran di imah mah tilok maca Quran, di kantor mah komo, di masjid masuk maca Quran. Quran eta kalamullah, minimal kapanggih jeung kalamullah. Sungut urang kakarake hate mencar. Sebab masih kene kalapis hijab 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 hijab. Dek galegitkeun hijab, oh kudu pantang heula. Pantang dedelean, pantang dedengean. Nu mantak boro-boro kelas urang atuh kiai ge masih bekieun kene duit ti bupati. Kumaha usul atuh masih kene nyieun proposal. Kiai masih kene beuki ka duit duit kos kitu. Oh ulah nyaritakeun wali teh kos kitu mah. Ulah mendingan nyaritakeun nyandung. Nyandung bae geus mah nu sok nyinan proposal mah tuh. Teh jauh. Mentek hese dituturkeunana. Babna bab dunia pantama bab bangunan walaupun syiar jauh keneh teh ka Gusti Allah. Jauh lantaran aya muatan-muatan di jerona ya unsur ria, jah dan lain sebagainya. Jadi bere bae ku bupati marahnya. Iyalah nuku urang di haulan lain jelema sambarang, lain jelema biasa, jelema anu enggeus kitu nahan perwatakan-perwatakan mata, ceuli, irung, sungut. Nah, gitulah carita thoriqoh nama ambalaya kuari urang mendek berthoriqoh di Indonesia bae thoriqoh pun dihitung leuwih ti 25 leuwih ku NU pernah dihitung di muktamar thoriqoh di Indonesia aya Satoria, aya Tijaniyah, aya Utsmaniyah, aya kitu Qadiriyah, Naqsyabandiyah, aya deui kitu ngaranna naon Ghazaliyah dan lain-lain sebagainya ambalaya thoriqoh. Tapi kan di deuleu ku urang nu berthoriqoh teh eta tadi nyokotan duit, larangan-larangan, dagang limbah, nyandung deui nu berthoriqoh teh lain hayu ngabersihan perwatakan syahwat, tapi ieu mah dihayukeun syahwat. Lamun urang hayang di thoriqoh mah lain haju dihayukeun, tahan cara nahana kumaha dika Allahkeun. Jelema nu geus ka Allah bae bakal na cukup ku saaya-aya. Ke lamun geus usul kakara opat sekaligus, opat ulah dua-dua, opat geus paeh di beuteung paeh. Oh ahli thoriqoh paeh di luhur beuteung. Nah iyalah kurang hese carita mun caritakeun ibadah ka Allah nu pohara supaya mantepnya wali bah geus eueuh we pikiranna naon hiji we Allah. Dumantak tuh keur carita Syekh Khalil Madura nyana keur mondokna keneh di Tuban we geus bisa nyeungseurikeun, lain nyeungseurikeun teu karasa, teu karasa imamna lantaran di jerona aya sanguan nyana teu daekeun berjamaah seserian nyana. Makanya salat maghrib panarita, salat maghrib oh keur majuna ghairil maghdubi alaihim seserian ha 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 ha. Rakaat kedua diseru ha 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 seserian. Wow. Beres salat kiai langsung udang, siapa tadi yang ketawa-ketawa enggak sopan tuh. Waduh, langsung akhirnya ku santri-santri, iya iya kamu Khalil, kenapa kamu ketawa-ketawa, hah, ngeganggu orang sholat, beres kamu. Lantaran di non gitu ditanya bae terus, saya makanya ketawa terus itu di hati kiai, di imam ada nasinya. Kaget kiai na. Orenganan eukeur tadi maca Fatihah teh nyana teh lapar. Jadi nyana inget ka bakul keur diaduk-aduk sanguna. Keur ngakel lah cek urang. Langsung dibawa ka imah. Berarti lain jelema sambarangan ya mah, Masya Allah. Tuh geus kanyahoan ternyata. Nyahoan teu daek berjamaah nyana. Teu daek berjamaah lantaran di jerona. Aduh, lamun ka urang Ki Holil geus moal jasa. Aya Avanza di jero teh, aya Scoopy di jero, aya Beat. Aduh, aya motor beat. Aduh Gusti Allah agung. Komo nu SMS dambung kanyahoan kuno kolot mah beuh nu jahe anyar. Ah, cek Ki Holil mah jurig salat kos kitu mah. Lain jelema tah moal daek. Ya Allah, urang mah teu daek ngamakmum teh aya santri ustad datang ka mana Masjid Al Ittihad atau Al Azam lantaran gede yuk ganjaran berjamaah berjamaah barang neuleuh make calana make kop teu make kopea eta embung neuleuh zohir sakitu teh lantaran naon urang masuk make adabnya mah teu make adab teu bisa disalahkeun embung ah. Padahal mah cak fikih masih masuk keneh, nu penting babacaan Fatihana rapi. Kulantaran ieu masuk make adab, make kopea, make samping, ieu mah kurang adab, embungeun dina bab adab zohir. Atuh pasti bae kesel ngamakmum ka nu kos kitu mah embung, teu bisa disalahkeun. Eta gelang zohir keneh eta mah masih syariat keneh. Kuari bagus make kopea, make udeng-udeng, kemudian make jubah, wah bagus ya mah imam ya. Pas nanya mulai setar bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Ah, teu embung aing embung ngamakmum pantes aya kasalahan-kasalahan eta kakarak zohir doang encan diteropong hate. Masya Allah karim, mentak henteu ngahiji da umat Islam ieu lantaran ku loba jasa variasi. Ieu ahli sunnah, ieu Muhammadiyah. Ketika dek berjamaah embung aing mah ngamakmum kamu. Ih, Muhammadiyah ge atuh masalah tah make bismillah ieu ngahargaan henteu aing mah embung we pokona mah cak aing embung embung. Geus bae embungnya nama. Muhammadiyah embung ngamakmum ka ahli sunnah. Embung. Padahal tah mah can sakumaha biasa keneh. Eueuh masalah tah mah kos. Muhammadiyah ngamakmum ka NU, NU ngamakmum ka Muhammadiyah, nu penting akur aturan-aturan. Eueuh masalah sebetulnya organisasi. Tapi tetep bae gede ke ideologina teu hayang aing ngamakmum embung. Teu bisa disalahkeun nu sabenerna. Lantaran nu ieu make adab, nu ieu henteu. Geus nu make adab embung ngamakmum ka nu teu make adab. Ajeun salat sorangan digenggeurekeun los. Orang salat sorangan Allah di tukang deket tembok ya supaya ulah anu ngamakmum. Bila perlu mah asup ka temboknya nah. Ulah sia teh buka di makmum embung kayak ngamakmum embung teu bisa disalahkeun, aya makna tersendiri di jero hatena. Sebab naon jangan naon aing ngamakmum ge sebab kos kitu maka lepis teu make kopeah. Beuh budak sakumaha dek nonton film. Salat ulah deuleu zahir da batin dah zahir da kos kitu komo batin. Ye sia ulah sok nyanyahonan, geus aing mah rek nyanyahonan. Kumaha aing bae. Teu bisa dihijikeun. Geus teu bisa dihijikeun ka jeung kumaha gitu. Sebab naon nyahoeun nyana lah kos kitu. Tuh. Eta kakarak zahir. Komo geus nyaho ka batin. Kurang begitu ndek ngamakmum ka kiai. Set geus nyaho ye batin. Waduh, proposal can turun. Batin dah. Wah, malah hayang di kiaikeun, hayang di mamakeun, embung ngamakmum dah teu teu bagus. Pan deuk ka Allah ieu teh ya. Nyana nyupiran deuk dibawa ka Allah, kok ka proposal sih mampir? Kok mengkol sih ka Avanza? Kok mengkol sih ka hubul-hubul berbagai hub? Jelema nu geus aya ka batin. Wah, bung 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 bung. Deuk ka Allah mampir da loba teuing. Tuh kan kitu. Bantak ngeunaheun ngamakmum nu plong-plongan ka Allah. Eueuh pikiran duniaan dan lain sebagainya. Nikmat di makmumanana ku urang. Allahu akbar, tegep. Ngeunaheun sebab janana bener-bener ka Allah. Urang ge kabawa tah situasi kos kitu teh kabawa osokna. Keur salat teh aya mengkol-mengkol mengkol jadi eueuh kabawa ku imam. Sebab imam nu ieu ngejek-jrek we ka Allah. Tret kos dalang ngejek-jrek wah ngeunah. Beda karasana kos ceramah mah ceramah. Kiai bagus sih dalilna loba, tapi kabaca bae kurang. Sentilan-sentilan oh Golkar. Karti gua aing. Berarti di balik ngaji aya muatan Golkar, di balik ngaji aya muatan P3, di balik ngaji aya muatan PKB, di balik ngaji aya muatan-muatan. Itu urang ge di balik Natalan aya muatan-muatan di jero. Ulah urang salametkeun awak urang, akidah urang, ulah kabawa sakaba-kaba, moal lila urang hirup di alam dunia besi jadi mamala. Besi jadi mamala salametkeun urang mendingan maca Quran, zikir, maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah urang keur ngabahas tentang istilah laus dina masalah pembunuhan. Nu lamun aya nu ngabunuh, seorang terbunuh, pelakuna kan kudu dijelas saha pelakuna. Oh iya, nu tinggalin ieu saha haji, keluarga Haji Asmawi Cikupatalaga, Haji Atinah binti Haji Hasyim maot kemari, kemudian Abbas bin Haji Amsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya mayit ngagoletak di sisi jalan, eta pelakuna kudu kanyahoan. Cara nganyahokeunana selidik urang mana ieu korban, kajadianna di mana. Andai kata ternyata korban teh urang Cikupa, kajadian di Belaraja, aya urusan naon sih ieu korban jeung urang Balaraja? Saha sih babaturanana, nyana bergerak apakah di ekonomi apa di politik, nyana bergerak di bidang naon, mun dagang-dagang naon, sarekan-rekanna. Ya ieu mah keur carita atuh polisi geus leuwih jitu kos kitu mah sabenerna. Ngan nu mantak henteu tuntas di Indonesia lantaran gaji polisina leutik. Jang nyelidik ke arah eta teh eueuh modal. Andai kata aya terjadi di Balaraja, nu ngamodalanana saha? Lantaran pihak Polres teu nyadiakeun modal jang nyelidik eta. Pihak eksekutif pemerintahan teu nyadiakeun. Polisi kan eueuh nu karena Allah, eueuh nu karena Allah lillahi ta'ala, Allahu akbar. Eueuh mana polisi nu karena Allah? Meureun cara diwali mun karena Allah, buktina walingi malulu. Tapi kan perlu penanganan karena pihak korban keluarga merasa penasaran, ya otomatis lapor ke polisi, kudu dimodalan. Lamun memang saluluguna mah modalna puas pihak korban ge. Nyelidik ka mana ya, karangkas sabaraha duit tah, karangkas jeung dahar-dahar puas. Tapi kan kadituna penyalahgunaan jadi proyek. Iyalah di Indonesia nu teu anggeus-anggeus. Jadi lamun jelas mah neanganana ngeunaheun. Kehilangan motor, lapor polisi. Nyana neangan ka mana-mana jeung jaringan geus luar biasa kuari mah teu mungkin datang ka teu beunang, teu mungkin. Lantaran heuh komo lamun urang nyaritakeun tentang permainan Mabes. Ya, babari jasa. Kanyahoan titik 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 komo mun mawa HP mah. Lah, tamang geus. Kula baheula keur di Mabes geus nyaho jasa. Ya itu mah urusanna kecil, titik mana dan lain sebagainya. Bah kanyahoan deuk lumpat ka mana? kanyahoan kajen ku kumaha ge. Sebab lah Indonesia teh leutik geus dikurung. Kejadian di mana di Balaraja. Naon ieu ieu kitu si korban teh ternyata hanya pedagang di pasar, moal jauh musuhna, hanya orang-orang sekitar pedagang eta keneh. Sedangkan sekitar eta mah moal jauh lompatna paling karangkas Betung. Dari jauh ke Merak, paling jauh nyebrang ke Lampung. Leutik mah kos kitu mah, komo nya mawa HP. Ieu tah suara HP teh geus bisa dideteksi. Aya di mana teh suara HP sakali bae nya HP teh kanyahoan. Geus teu kudu make satelit-satelit Amerika di urang ge geus jago jasa mun hayang nyaho mah. Suara HP titik suaranya Lampung. Segera ka ditu. Tak komo nya HP deui mah tak geus langsung kanyahoan teng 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 tak di dieu berarti suara. Tinggal di teangan di dinya. Ya, geus gampang jasa eta mah. Gampang lagi gampang na deui. Belah ditueun gampang, belah dieun. Belah dieun gampang tong geus. Gampang ona rada belah ditu, belah dieun gampang. Nu teu kudu beunang, kabeh ge beunang we. Kok bisa teu barareunang sih? Iyalah, nu ngondisikeun eueuh nyana teu karena Allah, ketika dikondisikeun teu saluluguna eta, dijaikeun proyek ieu kan nu teu betahna. Nek ngarobah eta ge ta bangsa Indonesia teh seseleh. Di kuari kan aya pohara ya ayeuna. Di Belanda Gus Dur kuari ngayakeun kitu acara wayang kulit. Gus Dur geus eueuh. Tapi nyada ditu ngayakeun, nyaritakeun ieu kesalahan dalang nyaritakeun tentang ngamaenkeun wayang. Arjuna lain kitu bertingkah seperti Arjuna. Sami Aji lain bertingkah Sami Aji teu sesuai jeung aturanana. Kabeneran deh, kabeneran. Ieu Semarna eueuh. Coba ge di Belanda. Mantak ulin mah ulah ka Citra deui, ka Citra deui. Sekali sekali ke Holland atuh. Masya Allah. Ieu isyarah anu luar biasa. Dalang ngamaenkeun wayang, wayang dipaenkeun teu sesuai jeung aturan nyana, teu sesuai jeung karakterna. Kabeneran ripuh lantaran Arjuna na Gatot Kaca dan lain sebagainya ditanya ti nagara mana teu jawab apa ti nagara Astina apa ti nagara Hijri naon gara. Tuh kan sia mah nyaho jasa pan. Dasar meureun sia mah dalang ongkoh meureun. Nah ieu teu ngabejakeun apa ti Astina apa ti Pendawana kabeneran deui. Neangan lantaran ricuh jasa ieu ieu penonton kalut kabeh penonton. Lantaran setiap wayang main ieu teu sesuai jeung aturanana penonton demo kabeh neangan Semar, Semarna eueuh. Ieu kuari teh keur neangan Semar ieu eueuh. Masya Allah. Berikut anak-anak Semar Gareng cadai Cepot cadai horeng Cepot aya di dieu. Aya keur nunggu dungdutan eta si Cepot. Aduh, beres. Cepot tuh beres. Aduh, Cepot jadi raja semenit. Iya, unik Gus Dur mah. Kok bisa kos gitu? Wallahu a'lam. Jadi teu garti Gus Dur geus maot. Tapi masih keneh seperti eta. Nyana aya di satu ruangan. Eta kos kitu, kos kitu. Eh, teu garti ku. Itu sih yang boro-boro kos kitu ngaji gitu garti. Tuh, boro-boro jadi teh eta tuh. Ieu keur kuari keur neangan Semar. Eueuh. Jadi lamun ku urang dimanaan sieun sebenarnya. Paingan gubernur aya tandingan, DPR aya tandingan, ya kan? Yo, ya kan kudu diselesaikan ku si Semar. Semarna eueuh. Biasana Semar mah tilok eueuh. Hajuk kuari saralah main. Arjuna keluar ti karakter Arjuna, Cepot keluar ti keluar eueuh mah karing Cepotna. Nah, Semar jeung santri nu opat eueuh. Ieu kalut sieun kula sebenarnya isyarah eta sieun. Masya Allah. Kiai ilah ka Belanda ulah sok nyaho sia mah. Sok nanyakeun aing segala naon. Siap-siap bae. Datang ngawudu hees balik geus. Nanyakeun aing kira ke Belanda kumaha sih sia. Ya Allah ya Rabbi. Sieun mah aya, risi mah aya. Masya Allah. Wagari Semar kan sok nasehatan. Semar eueuh. Ya Allah ya Rabbi. Ieu lah Indonesia kuari keur teu boga Semar. Dalangna keur teu nyaho aturan mana nu kudu iraha kudu dipaenkeun teu nyaho waktu. Tiga urang mah geus bae tah ulah caritakeun kos kitu teh mah sakadar siloka kuari mah urang lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di tengah-tengah kekalutan politik, ekonomi, budaya, urang mah biasa bae ka Allah. Abeh tentrem, abeh tenangkeun bae batur mah. Urang mah urang bae, ulah milu kacok ulah. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya ya kos kitu ada Gus Dur mah. Aduh, rada aneh oge. Nah, pelakuna mesti lamun nyaan di teangan gampang. Ieu mah nu terbunuh ge pelakuna teu kapanggih. Lain teu kapanggih, teu dikondisikeun. Ketika dikondisikan jadi proyek ieu lah nu beratna, sehingga jelema kuari leungit motor geus embung-embung lapor ke polisi. Embung lah kurang gitu. Waduh. Waktu hilang ayam kambing, hilang kambing kerbau, kos kitulah jadi embung aing mah geus kajen. Kotok maning kotok bae leungit teu kudu ambay-ambayan ka embe segala. Tah eta anu kos kitu tah. Jadi di urang polisi di satu sisi urang butuh, di sisi lain nyana eueuh nu ngadanaan. Eueuh nu ngadanaan atuh jauh. Mentak nyana ngaharepkeun dana ti urang. Sedangkan urang lolobana susah, terbengkalailah permasalahan. Hanya orang-orang nu berduit lah anu bisa melaksanakan kelanjutan tentang kasus tersebut. Jelema leutik moal bisa. Sebab naon, saha nu ngondisikeun polisi? Tadi kondisikan eueuh kucuran dana ti ditu. Tuh kos kitulah keayaan Indonesia nya, lamun hayang nyaho encan ABRI. Leuwih parah tibatan polisi ABRI. Hehehe, kumaha gitu. Encan DPR. Oplok gitu. Kumaha emang naon nu diselesaikan emang punya anak gitu. Ya lamun nyana nyelesaikan masalah mah rapi. Nya teu geuningan teu rapi berarti nyana gawe. Nu ku urang kamari dipilih teh teu boga gawe. Talalianan habek DPR. Beusi boga tetangga DPR geus mending talian gantung. Berarti beneran deh. Aing mah nu kena sasaran. Ya keur carita doang. Kaayaan negara kos kieu gitu doang. Geus atuh lah teu ngagantung-gantung. Lah cenah aing mah DPR teu gagantung, ngagantung maneh we. Sia deui da orang. Geus tah, ieu berbagai kasus mun dicaritakeun ieu tentang pembunuhan pan kamari ge wa kadzalika. Kitu kene berbagai kasus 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 kasus. Nek mutuskeun kumaha jaksa, nek mutuskeun kumaha hakim, lamun teu disodorkeun ku polisi, sedangkan polisi bisa nyodorkeun pelaku teh, nah ieu teh kan kudu dibiayaan. Nah, nu mantak mandul hukum di Indonesia. Urang mun nyaritakeun Indonesia negara hukum, hukum nu mana nu tuntas? Kos kitulah balik deui ka rakyat. Nah, ketika dikaji, oh jaheuh nya mana nu beres jauh. Kos kitulah boro-boro nu teu jelas, nu jelas bae Antasari can kukumaha datang ka kuari. Kasus geus puguh Pak Harto mah jahaju, Pak Hartona is dead. Kemudian berbagai-bagai saha deui coba. Zainuddin, Zainuddin mana MZ? Dan lain-lain sebagainya. Emang aya nu tuntas eueuh eta bae nu geus jelas teh tuntas atuh komo urang. Naon sebabna? Dijadikeun proyek. Tah kos kitu ieu mah supaya nyaho bae ulah bebejakan nu sejen. Ieu mah asal urang bae pada urangna bae. Engke mamang di itu ngomong gitu deui pada urangna bae. Engke ngomong deui pada urangna bae nyaho kabehan tunggu. Kos kieu lah nagara urang. Betah kos kieu teruskeun. Teu betah robah. Ge ieu mah nagara-nagara anu urang lain anu SBY, lain anu Jokowi. Mentak teu meunang semena-mena nyana tunjak-tunjuk nagara urang. Nang naikkeun-naikkeun urang, nu nurunkeun lagi urang. Eta lah di negara demokrasi, ngomong mah ngeunaheun, laksanakeun ku sia. Wow, ku saya di kursi enak aya lu. Gue sembarangan lu mau nurunin gue. Gue belum tahu lu di belakang gue. Gue enak aja. Lu naikin doang, nurunin kagak bisa lo. Waduh. Nih Jakarta nih. Aduh, cek Ahok teh, ayo lawan gue. Tidak bisa lawan. Ya kumaha coba ngajerit, tinggal ngajerit. Iya demokrasi kos kieu, betah terus kan. Teu betah pikiran ku sia. Kumaha sih kieu maksudna? Aing masa gitu doang. Betah terus kan, teu betah pikiran ku sia. Lah cenah geus moal mikiran, teh emang sia mah teu mikir. Cenah ka kieu deuk ngaji naon. Da sia mah dengekeun bae sih, ngawuduk geus naon geus. Puyeng-puyeng amat sih. Walau taqabala sofani, aya hiji pabrik, ieu pabrik teh rugi, bangkrut, sehingga ieu di jerona dek dijualan mesin besi dan lain sebagainya. Datanglah seorang geng nyurpei kadinya, ternyata luar biasa. Geng teh kan lain hiji, geng Pasar Kemis asup, geng ti Bojong di asup. Tungtungna geng jeung geng teh ieu henteu sinkron. Terjadilah perselisihan paham. Cek geng Pasar Kemis, ini adalah jatah gua. Cek Bojong, emangnya si Enci si Engkoh ini adalah itu kakek kamu, ini tetap milik aku. Bojong teu ngarti, Pasar Kemis teu ngarti, Semar eueuh. Kan eueuh nu nganasehatan. Ai keur aya Semar makan ngeunaheun. Sia kabehane kan hayang pitayeun. Ke tungguan aing deuk ngomong. Ja pitayeun mah di beuteung sia ge aya keneh. Pitayeun mah di beuteung sia teh geus jadi tai aya ja kitu-kitu keneh, cak Semar teh ketenang aing nu ngabereskeun. Sia mah pokona mah nyaho beres baheulana, deleukeun di luar ka aing ke nu bakal nyelesaikeun. Aing dijual duitna jang aing, sia mah neuleukeun bae. Ku Semar makan cicing bae daripada raribut mending ku aing. Semar mah ngeunaheun bae deuk kumaha ge, sebab naon? Semar mah geus embungeun dunia. Lambang wayang anu embungeun dunia adalah Semar. Hei, dek naon ku kumpul nu mentak leumpang ge beda Semar. Salengkah dua lengkah tuit neuleuh ka luhur. Salengkah dua lengkah nyileuk ka katuhu. Salengkah dua lengkah nyileuk ka kenca. Semar tah. Keke heula cak Semar teh. Aya naon ieu di dieu, aya naon di dieu. Eta Semar. Ai urang mah pan monoton. Mau pahara. Geus lek ka kenca ka katuhu. Mentek teu bisa nganasehatan. Nah, ieu kuari eueuh Semaran di Indonesia. Cak Gus Dur. Wah, cenah kieu nyaho ti mana? Ulah sok aya nyaho ti mana sia mah dengekeun. Goblok meureun. Yang di Belanda aing. Ira ka Belanda, sia aing nyaho bae. Tuturkeun aing atuh ku sia. Ira ka Belandana naik naon? Tah, ieu. Bojong marah, geng Pasar Kemis marah. Wah. Teu bisa disinkronkeun ieu mah ieu. Golok geus ambalaya. Otomatis Bojong berikut anak buahna turun kabeh, Pasar Kemis turun kabeh. Ya otomatis kan perang. Ieu teh perang teh lain sabilillah, sabilil besi. Iya pasti. Nah, ieu mah peperangan kos kieu mah, ieu mah al qatil wal maqtul finnar. Nu maehan jeung nu dipaehan neraka jahanam kabeh. Boro-boro eta atuh cacak-cacak di negara urang nu kuari bae ge demo, polisi ngamankeun, terjadilah bentrok pembunuhan, al qatil wal maqtul finnar. Je, pancak polisi emang ngamankeun negara nyana teh bugot, bugot di mana horeng sia ngalaksanakeun Al-Qur'an apa naon? Anu dingaranan bugot mah eta jelema anu ngarusak ada tatanan Al-Qur'anul Karim. Ai di urang. Ye, mata polisi anu geus ngabunuh sabaraha urang. Neraka jahanam sia. Di cenah ulama pan perintah ti atas, atasan ka jahanam. Di pan ieu demi negara presiden jahanam. Eta emang geus ka jahanam kabeh. Jalain make Al-Qur'an deuk kumaha atuh. Yeay, hadena cek DPR aing mah henteu jahanam sia. Ngeunahna segala henteu-henteu. Ieu keur carita supaya urang sadar. Ieu mah jang supaya sadar, oh jah heueuh tah abe kitu doang. Lain berarti urang haju enduk nyieun masalah ieu mah, oh jah heueuh tah abe jah heueuh doang. Ulah kieu, di mana salah aing. Oh salah aing mah. Ya, budak. Teu nyaho nu di luar naon teh sia. Cak aing ngaji na boleh ditangkal asem. Teh teu nyaho jalan. Ih ngaji ke mana sih sebenarnya? Bojong. Ah, jeung pasar Kemis ya geus ngacacar. Di dieu jago kungfu, di dieu kungfu boga, di dieu silat, di dieu karate, di dieu karate, di dieu silat. Wah! Di dieu besi, di dieu besi. Pokoknya permainan-permainan tim mimiti Cikalong datang ke Kalong ngampih aya kabeh. Hei, Cikalong, Cikaret dan lain sebagainya geus sarayap kabeh memperjuangkeun limbah. Nah, dua kelompok Bojong jeung Pasar Kemis geus ngajajar, kemudian ngayakeun peperangan gelut. Ayalah nu korban ieu saha nu disalahkeun, nu mana pelakuna. Sedangkan ti Bojong aya meureun 100-an mah, ti Pasar Kemis aya 100-an mah. Nu korban ieu kan kudu aya anu tanggung jawab. Saha ta pelakuna kudu kanyahoan. Kudu kanyahoan ieu. Walau taqabala sopani lamun adu hareupan dua baris antara kelompok Bojong jeung Pasar Kemis likitalin memperjuangkeun limbah datang ka ribut wan kasapu kemudian campuh teu kanyahoan an kotilin ninggalkeun mayit yakni korban tah teu kanyahoan ieu teh hese. Painil tahama kitalun lamun campuh peperangan ieu falausun pihak sopil akhor maka terjadi laos. Laos teh korena an itu nuduhkeun karena kekuatan pelaku saha pihak mana. Iyalah pihak sopil akhor, hak barisan anu sejen yakni anu terserang. Kan di antara barisan teh aya nu nyerang aya nu diserang. Ketika aya dua baris teh mana pihak anu nyerang? Apakah pihak Pasar Kemis nu nyerang ke pihak Bojong? Apakah pihak Bojong nu nyerang ke pihak Pasar Kemis? Pihak penyerang iyalah anu kudu bertanggung jawab terhadap korban anu terbunuh. Anggir, selidiki sabaraha urang. Eta mah babari sebab eta mah kahitung ka jelema 100 200 tinggal pimpinanana saha saha tah pelakuna. Tinggal dikonfirmasikeun ieu kudu tanggung jawab lain sabilillah. Hari perang mah kapan perang makin loba anu dibunuh makin dipuji ku Gusti Allah. Ngabunuh teh haram, tetapi ketika li'ilai kalimatillah sabilillah, nah ieu makin loba anu dibunuh makin istimewa di mata Allah. Hiji ngabunuh istimewa, dua tambah keistimewaan, tilu leuwih istimewa, opat lima genep 10 luar biasa keistimewaan. Makin loba anu dibunuh makin istimewa. Sabilillah. Ieu mah sabilil besi limbah. Berarti bentuk di negara urang teu jelas. Nah, mata kula sok wani-wani pakai aturan lah. Karunya ieu mahasiswa di urang geus sabaraha puluh ratus mungkin ribu nu korban memperjuangkeun rarasaan nyana boga hak lantaran ieu teh nagara urang, lain nu DPR, lain nu MPR, lain nu presiden, nyana mah hanya melaksanakan aspirasi ti rakyat ku ditampung ku DPR, dilaksanakeun ku kitu pemerintah. Tetapi kan kenyataan anak loba kesenjangan-kesenjangan, wajarlah bagi jelema anu dididik soal ilmu politik, wajar kami ieu nuntut soal hak kami di lapangan ternyata disiksa. Penyiksaan eta tanggung jawab engke di akhirat. Ieu mah lain memperjuangkeun agama, memperjuangkeun rarasaan boga hak. Buruh teh, mahasiswa teh, dan lain sebagainya. Wajarlah lamun urang nyaritakeun kos kitu. Sebab dititipkan kang ku Bung Karno, titip negaraku. Hati-hati, bawa bangsaku dan bawa bangsa kita untuk kesejahteraan. Apapun yang diinginkan oleh rakyat, pertimbangkan. Setelah ditampung dan pertimbangkan, putuskan. Ternyata kan, oh, pertimbangan-pertimbangan. Iya kan, disebut urang nyaritakeun kos itu jadi negara naon. Oh, kos kieu demokrasi teh betah ya terus gitu. Teu betah pikiran Gus ya. Maksudnya kumaha sih aing mah kitu bae pokona mah. Tah, ieu negara kakarak Masya Allah. Encan urang lamun nyaritakeun tentang agama, nyaritakeun tentang toleransi agama. Mun urang nyaritakeun toleransi agama, kok Islam selalu dikalahkan padahal mayoritas kapan di Indonesia teh. Sedangkan kapan di negara demokrasi makan suara mayoritas kapan nu dimenangkan, tapi ternyata suara mayoritas Islam teu didengar ku pemerintah. Kami tak sebagai masyarakat Islam nu salah apa pemerintah sih? Ketika nyaritakeun toleransi selalu nyana bae nu dibela, kumaha sih lalakona? Teu anggeus. Deuk kumaha coba teh urang mun nyaritakeun kos kitu? Hayu, isuk pageto serangan-serangan Kristen atuh luar biasa dinaungi nya nama kapan ku nagara lantaran pemerintahan anak teh nu penting mah aya kieu bae, aya fulus lulus, tidak ada fulus mampus. Eta kos kitu. Ndek kumaha tah di nagara urang? Hayu coba. Gerak pelaksanaan-pelaksanaan anak kok penuh kesenjangan sih. Mun kurang di pikiran bae repot. Gitu aja kok repot. Nah, balik kurang ke Allah, ah keun bae. Keun bae teh. Urang mah balik bae ka Allah, ah ibadah bae ka Allah, nu penting mah aing menang ridho Allah bae. Jadi pikiran sakitu teh pikiran sakitu. Diperjuangkeun sakitu teh perjuangkeun sakitu. Haju aing memperjuangkeun anak ge jalah can puguh menang ganjaran ti Gusti Allah. Jagening lain make aturan-aturan Al-Quranul Karim secara demokrasi ge aing memperjuangkan demokrasi jageninganan bohongan. Eueuh bae pelaksanaan anu beneran. Ah aing mah ka Allah bae. Tuturkeun ulama, tuturkeun para aulia-aulia Allah. Abeh tiis sejuk. Ngeunaheun engke bakal memandang manusia akur pada-pada makhluk Allah nu beda imanna. Nu ieu iman katritunggal Yesus Kristus, nu ieu ka Gautama, nu ieu ka batu, nu ieu ka nirwana dan lain sebagainya. Urang mah percaya na ka Allah alladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur. Urang nu bener. Inna dina indallahil Islam. Di Indonesia bakal loba kelenteng-kelenteng, bakal loba pihara-pihara, geus puguh gereja-gereja. Tah ieulah negara Indonesia. Terus demokrasi mah imamna ya Amerika, ya terus bae ku Amerika dikondisikeun mesti kumaha, mesti kumaha, mesti kumaha. Ya urang tinggal sadar apa henteu ieu urang di negara urang seperti kos kieu. Make aturan-aturan eta lamun urang atuh hayang robah, robah, mun urang betah atuh teruskeun. Itu mah dipasahkeun ka urang. Bagaimana rakyat, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Tai podol. Sero. Ngomong doang. Jadi rakyat oleh rakyat untuk nyana ganti kurang. Selain untuk rakyat. Itu pertimbangkan rakyat anu kelas elit sabaraha, kelas penengah sabaraha, kelas handap sabaraha. Nyana mamikiran teh urusan perusahaan antar negara, kelas menengah perusahaan bagaimana dan bagaimana nyaritakeun ge meuli baby band, meuli Lexus, meuli Rolls Royce dan lain sebagainya. Di handap mah boro-boro nyaritakeun meuli-meuli kos kitu hayang boga kitu motor Prima bae ge hese jasa, ulah ulah motor beak ulah hayang Prima bae nu urut. Geus teu kabeuli lantaran nu di pikiran aing kuari dahar ke sore kumaha, isuk dahar ke isuk pageto kumaha. Anak mangkaning dihitung geus 12,5. Loba kumaha coba eta anakan ban kumaha. Nah, ieu tah rakyat eta ka kula bae nu cicing we di imah mikiran kos kitu, kunaon bupati henteu. Ji heueuh oge nya tuh kan. Buktina ieu rakyat teh rakyat leutik, ketika urang cinta ka Tuhan Syekh Abdul Qadir paling jago 1000 kan eta teh ku teu boga berarti atau ku pelit kan. Yuk keur carita bae heula nyaho nu pelit ya teu boga kan eta mah urusanana. Ah cenah kieu sok juga dijadinya. Ya mah kebeneran bae atuh. Rakyat leutik sok geura dideuleu ku urang rakyat lali lain lalagan eta rakyat eta. Lamun urang nyaritakeun buruh kuari di pabrik sedangkan segala rupa naik. Nah, jang daharnya na jeung jang mayar kontrakannya na boro-boro mikiran hayang beli motor, hayang beli imah, sedangkan pikiran hayang boga imah mapan kabehan, hayang boga kendaraan kan kabehan, imah bae heula boro-boro nyana kabeli imah, dahar jeung mayar kontrakan ge kan sulit. Nah, ieu kumaha tah kan rakyatnya anak bongan nyana hayang jadi camat, bongan nyana hayang jadi bupati, bongan nyana hayang jadi gubernur, bongan nyana hayang jadi presiden, atuh eta kapan mikiran nu kos kitu kumaha? Wah, cek presiden puyeng mikirin yang gitu aja mah tuh. Ulah jadi presiden atuh sia. Jadi rakyat aing atuh jadi presiden. Coba lebih parah bisa ya. Aju kudu kumaha tuh pan loba aset. Indonesia teh negara terkaya sadunia, sadunia ya teh kira-kira sadunia. Berarti 5 benua terkaya alam sadunia. Masya Allah. Teu kudu make minyak, teu kudu make segala uyah, teu kudu nyaritakeun kitu urusan besi, batu cincin be. Ah, ujianana di Indonesia mah pohara jasa. Koral bisa digosok atuh di Indonesia. Batu bangkong digosokan, dibeli ku encek, encek katipu sebenarnya namanya. Disorot ku encek, tidak ada uratnya, urat naon eueuh. Aduh, Masya Allah. Unggal daerah ieu teh, oh, batu cincin Garut geus puguh. Istimewa tamat tiba heula, Kalimaya, Maja geus jelas tamat tuh, Palembang geus jelas tamat tuh tiba heula. Termasuk Aceh, urang mah kakarak nyaho dare-dare ti kuari pada tiba heula. Lain lalagaan eta teh Jawa Timur, Teluk Agung dan lain sebagainya geus lain batu cincin bae di urang mah meja, sameja pake batu. Hehe, di urang teu berharga Teluk Agung, Teluk Agung bawa coba ke luar negeri, bah dijempolkeun ku nyana. Ya, dijadikeun ku jelema bisa mah ieu aset negara ieu. Wow, jual beli batu istimewa. Batur mah geus ka mana-mana, urang kakara keur ngagosokan kuari. Batu mah digosokan, pamajikan mah cileuhan. Jadi pandian bego ta budak. Eta nu edan ngaranna gos itu. Batu geus dijejer-jejer, baeus digosok dikumbah, digosok dikumbah, anak mah enya enya teu dipandian ku nyana. Percis orang Garut. Orang Garut teh tarolol eta orang Garut. Kiai na ge tarolol. Emang kumaha? Isuk-isuk teh can nyanana can mandi geus mandian manuk. Dipandian ku nyana geus di oh dituit tuit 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 tuit. Tanya ku urang, manuk kenapa eta? Wow, ieu pakis ieu, ieu anis ieu, wow, share lain-lain sebagainya. Beres dipandian we. Ai bapak tos mandi acan. Aduh, ai manuk dipandian nya henteu. Geus kajian mamang mah teu mandi ge, aya nu di jero geus dipandian encan. Nu di jero ge can dipandian. Bloon eta. Manuk hiji-hijina ge teu kapandian ku nya. Garut teh Garut, Bandung, Tasik kos Garut. Jadi urang mah edan teh ka karakuari edan batu di Garut mah Tasik Bandung geus leuwih ti heula edanna sebenarnya mah. Nanaonan teh kos karari itu, Masya Allah santri geus karari. Oh. Anu geus soek sampingna ge. Aduh, Gusti Allah lagu kula jadi karari ya alam. Masya Allah. Nah, fa inil tahama qitalun ya mengaji hese. Fa inil tahama qitalun lamun campu gelut pergelutan falausun pihak sofil akhar laus terjadi yakni korena anu nuduhkeun kana kuat laku ialah barisan sofil akhar yakni barisan anu nyerang. Wa illa lamun teu campu papi hafiz sofihi maka dina barisan hak barisan korban pihak Bojong jeung pihak Pasar Kemis geus ngajajar ribut. Ternyata pihak Pasar Kemis lah nu nyerang des ayalah nu korban didinya, maka siapapun pelakunya tetep bae nu nyerang ti heula eta lah heula anu diseleksi heula. Nah, deteksi heula, interogasi terus sebab laosna di dinya. Tapi ieu mah ribut terjadi antara kedua belah pihak teh ngan sakadar patang tang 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 doang. Tapi ternyata aya kericuan di pihak Bojong. Pihak Pasar Kemis can nyerang canaon di Bojong geus ricu. Tat, ayalah nu kabunuh. Eta mah ulah nyarakeun pihak Pasar Kemis. Berarti tama papi aki sopi laosna korena nu nuduhkeun kana kuat pelakuna di tubuh eta sorangan. Berarti tinggal di teangan di dinya. Perlu saksi. Syahadatul adil langsung saksi seorang adil tanda nuduhkeun kana kuatna. Andai kata terjadi keributan pihak Pasar Kemis jeung pihak Bojong, maka terjadilah ribut. Idinya aya nu korban pihak Bojong misalna. Nah, ieu aya saksi mata hanya saurangan saksina adil. Ieu ge menunjukkan kana tanda-tanda kuat untuk mengarah pelakuna saha. Ternyata pelakuna Zaid. Aya saksi Bapak Bakar. Pak Bakar ieu adalah orang adil, maka bisa diperkuat pelaku pembunuhan Zaid membunuh terhadap Ki Umar didukung oleh kekuatan saksi yang bernama Bakar. Bawalah ke polisi ke meja hijau, adili seadil-adilna, jangan dulu diputus, takut memang ieu Ki Zaid teh lain pelaku. Nu mantak diayakeun saksi ge supaya bener teu ngalakukeun anak. Di samping tanda-tanda melakukan geus aya, aya saksi eta ge sakitu encan kudu langsung aya pengakuan. Teu meunang langsung diponis, tidak bisa tuh. Sebab naon? Ieu kapan hukum sing hade kudu selesai di dunia, selesai dengan tanda-tanda. Lamun memang hakim memutuskan dengan melalui laos, yakni tanda mengarah karena yang benernya na pelakuna didukung oleh itu saksi. Jadi saksi itu memperkuat. Nah, geus mengarah nu tadina 50% naik 60% naik 70%. Wow, iya berarti ieu adalah Zaid pelakuna. Maka diputuslah oleh jaksa pelaku pembunuhan terhadap Umar adalah Zaid. Tanda-tanda melakukan ini ditambah dengan saksi yang bernama Bakar, maka jelaslah pelaku tersebut adalah Zaid. Putus, tok tok tok, beres. Ternyata ya, ternyata begitu di akhirat pada kenyataan lain Zaid anu ngabunuhna, lain hakim teu kasalahan, jaksa teu kasalahan. Diadili kan jaksa. Kamu saat itu menghakimi, memutuskan bahwa pelaku adalah Zaid, betul? Betul. Kenapa kamu sampai melakukan putusan hukum bahwa pelakunya adalah Zaid? Malaikat. Oh itu iya, jahanam. Cek malaikat nggak dibagi-bagi sih. Kenapa dulu nggak dibagi-bagi? Kerjasama dong sama kita. Nggak tahu malaikat, kirain saya emang gak doyan. Kalau doyan saya kasih. Bukan itu. Ini Pak, saya berdasarkan pengajuan polisi bahwa mulai dari tanda-tanda yang diajukan oleh polisi, dari sidik jari dan lain sebagainya, ada tanda-tanda bahwa barangnya yakni pekakas yang dibawa oleh polisi, di situ ada sidik jari. Setelah dilihat dari sidik jarinya, ternyata ini adalah milik Ki Zaid. Itulah yang pertama. Yang kedua, ada Pak Bakar, dia siap jadi saksi bahwa dia adalah melihat langsung pelakunya adalah Zaid. Maka dari tanda-tanda yang sangat mengarah untuk bahwa Zaid ini adalah pelakunya, dari tanda-tanda tersebut itulah saya putuskan hukum. Tapi ternyata pada hakikatnya bukannya Zaidnya itu. Saya melakukan seperti itu tidak apa namanya dari hawa nafsu saya, dan saya waktu itu juga pengen kencing, saya kencing dulu. Saya memutuskan hukum, saya lapar, makan dulu. Saya waktu itu juga pengen senggema dengan istri saya juga ke kamar dulu waktu itu. Waduh, enak bener cek malaikat. Itulah, jadi sampai jangan sampai hawa nafsu saya seperti itu, maka terserahlah saya, itulah putusan yang saya lakukan. Ah, berarti kamu tidak salah, langsung tetap hakim maka sorga. Tidak salahnya, sebab melakukan atas dasar dalil dari laos tadi. Tapi lamun sangeunah-ngeunahna, cilaka tuh kan. Masya Allah. Wa kadza abidun, kitu kene selain daripada seorang saksi yang adil. Abid, abid mah kapan budak belian ngal ieu abidna aya tilu aya opat nanyana siap jadi saksi. Kitu kene nisaun, awewe. Kaman awewe mah teu bisa jadi saksi sorangan mah, tetapi ketika duaan, tiluan, opatan, dan selanjutnya bisa dijadikan saksi-saksi. Mata wanita lebih dari satu, dua, tiga, empat bisa dijadikan saksi. Wa qila yusytaratu tafarruquhum, cek sakaol disyaratkan tafarruq. Beberapa saksi ini harus seorang-seorang, seorang-seorang heula. Aya 10 ieu nu nyaksian, saurang panggil saurang, teu meunang dihijikeun sekaligus. Setelah ieu bubar kabehan, aya saksi sabaraha urang, saksi 10, 5, nu 5 teu meunang disakaliguskeun, saurang-saurang heula. Gitulah carana, lantaran besinya ada persekongkolan. Yuk, urang setuju yuk, berarti kan aya muatan-muatan di jerona bahwa pelakunya Zaid ya, urang satu suara. Eta teh menang kos kitu teu beres, berarti lain jelas jana neuleuh. Maka saurang-saurang tanya saksi, saurang tanya saksi, saurang tanya saksi, saurang, teu meunang disakaliguskeun. Ke setelah beres saurang-saurang, karak dikumpulkeun suarana bulat apa henteu. Masya Allah, ieu mah sebenarnya lain ajian urang lain, ieu mah geus teu kudu diengkeun ke masalah ieu mah. Teu kudu, ieu mah jeung bagian, wow, bagian negara ieu mah, bagian negara, polisi, jaksa, hakim ieu mah. Urang mah bagian korban urang mah. Wa qaulu fasaqatin wa sibyani wa kufarin lawatun bil asah. Ucapan jelema sababaraha nu fasek nyana jadi saksi tetep lawas bae. Sibyan budak leutik, lobaan mah aya tiluan, opatan, limaan nyaritakeun bahwa pelakuna eta adalah Zaid, tetep laos, tanda-tanda kuat. Termasuk kufar, kafir ge, aya Kristen misalnya, aya Buddha misalnya, Yahudi misalnya, nya nyana nyaksian leuwih ti hiji, lilu, opat, lima, tetep sanajan kafir laos. Artina laos teh ya tanda mengarah karena yen nyana kudu dipercaya omongan anak walau zahara. Wallahu a'lam.